Di mana tempatna cahaya ilmu? Kolbun salimun, dina hati nu bersih. Jelema boga harta alus hate pan jadi bagus. Nu paling power jelema harta kotor hate, jelema boga harta bari kotor hate, beuki loba hartana beuki adigung jeung sombong. Malahan kongkorong ge papanjang-panjang, lempang teh sok dararongko, gelang teh ti dieu nepi ka dieu digibrik jeung stroke. Bongan harta cicing di jelema nu kotor hate. Tapi lamun harta caricing di jelema nu alus hate, beuki loba harta teh bakal loba jelema nu katulungan, nu miskin bakal kabantu, nu susah bakal katalang, yatim ge bakal kabiayaan. Naon sababna? Harta caricing di jelema nu alus hate. Mata kunci manusia ku ilmu tah beresan besi hate. Ieu mah kanu salah ngewa, kanu teu salat ngaledek, mah nya ge salat kudu ngahina batur. Tong sok kitu, daya-daya mah teu apa, boro-boro batur, urang ge teu nyaho, talung kene jadi jelema salah tuluy ancrug kana bener daripada jelema bener tikusruk kana salah.